Rabbul asma'i makod salima min syabai harfi ka arodin wasuma. Jeng ari isi mu'rob gitu. Makod salima nyata kalimat gitu. Anu salamat gitu. Salamat tina naon. Min syabai harfi tah tina nyarupaan kana harap. Tegasna eueuh kitu di non eueuh sama sakai non eueuh nyarupaan kana harap. Gitu. Tah ek dina mana? Ek dina penulisan gitu. Ek dina pada butuh gitu. Tah eta bate kalimat isna isimna isim mu'rob. Ta ardin, ta salapan ardin. Ta ardin eueuh nyarupaan kana sugan kana non dina wado penulisan atau dina makna atau dina pada iftikor na pada butuh. Tah eta disebutna isim mu'rob. Wasuma jeung lapan suma. Tah. Eta lapan suma gitu. Eta ge gitu. Salamat gitu. Tina non tina nyarupaan kana harap. Tapi dai ardin mah gitu. Jadi mu'rob dah. Ciri irobna eta mah dohir. Tah. Aisuma mah gitu. Mu'rob eta ge. Mun lamun keting harapa mun kudu mah keringan nasab ku patah katia nah kasof ku patah nang ciri lobna eta mun kodaroh na pasuma mah kira-kira heeh sabe ta aya tung harap elat kitu. Jadi dina mu'rob teh aya nu dohir nah aya nu dohir ciri lobna aya nu mukodaroh kitu. Nah betara mere conto musone ku dua delapan nyata ardin jeung lapan suma aya nu dohir jeung nu mukodaroh kitu. Limabni lainnya suma teh limabni eta mah mu'rob barobah kitu barobah irobna mun di mana kasupan aminu metana na rapa mun ku rapa ngan ciri rapana mukodaro lamun trojo aminu meta nasab kul nasab la mu'rob tah mun ciri nasabna mukodaro nya mun geus hajar kitu keneh na ciri jarna mukodaro ya gitu mah 18 gitu. Jadi kata non katara gitu lah ketinggal rafa merdoma ketinggal JR merkaso ketinggal nasab patah eta mah dohir ta ciri irobna nah di narapan sumama gitu eta mu'rob keneh nan ciri irobna mukodaro dikira-kira ke sabtung tungna harap elah wa fi'lu amrin wa mudiyin bunia. Jeng ari fi'il amar jeng fi'il madi bunia eta hukumna dimabnikeun hukumna mabni mun fi'il madi hukumna mabni patah fi'il amar mabni sukun wa arabu mudari'an jeng kudu ngamurobkeun anjeun kitu jeng kudu wa arabu mudari'an jeng jeung geus ngamurobkeun kitu ulama ahli nahu mudorian kana fi'il mudore. Nah jadi hukum fi'il mudore mah hukumna mu'rob gitu. Nah jadi dina fi'il ge aya nu mu'rob, aya nu mabni. Dina isim aya nu mu'rob, aya nu mabni. Salah bener fi'il anu mabni eta dua, fi'il madi jeung fi'il amar. Nah, fi'il mudore hukumna mu'rob. Nah, tapi mu'rob ge make kaid gitu. Jadi mu'rob ge make kaid, make syarat. Tapi mudore mu'rob gitu. In arya min nuni taukidin mubasyirin. Tah lamun eta tapi mudore na jadi sepi gitu. Tina nun taukid anu nempel kana eta tapi mudore. Tah. Namun sepi tegas terlepas gitu. Tina nun taukid anu nempel kana eta fi'il mudore talang la di lam ya tasil ya dehri eta nun taukid teh ya, kitu tah lamun eta pi mudore kasupan nun taukid de nya mah teu mu'rob tapi mabni patah eta mah jadi lamun misal daroba pi mudore mah yadribu kasupan nun taukid lamun nun taukidna nun taukid sakilah jadi ya deriban na gitu. Lamun kasupan nun taukid na hupipah jadi ya deriban. Nah, jadi mabni patah gitu. Jadi mu'rob sateh gitu in area gitu lamun sepi. Nah,
tegasna tanpa nun taukid gitu nu nempel lamun kasupan nun taukid tapi mudah lagi jadi temurun jadi mun jero biah mah ala di lam ya tasyim selagi can kaantelana naon pan kata si ieu mudore berarti hukumna mu'rob wa in nan wa min nuni inasin jadi wa min nuni itu jadi wa in arya jeung lamun kitu sepi tapi mudore min nuni inasin tina nun non tina nun jama muanas nu jama niswat gitu tah eta nu jama niswat mah jadi eta mah pi mudore tah tungtungna kasupan nun jama niswat teh eta mah jadi mabdina mabni sukun teu urob mare yadribu kasupan nun taukid niswat jadi yadribna yadribna tadi mabni sukun pi mudorena lamun yansuru he kasupan nun jama niswat jadi yansurna tah jadi non non bakal nulungan awe-awe gitu nah wadon akeh gitu nah, rujuk gitu karena jaman niswat jaman lobaan ini niswat awe nah, jadi di nama mabni sukun pi mudorena gitu demurob gitu lamun kantelan nun jaman niswat jadi mabni sukun asal yadribu kasupan nun jaman niswat jadi yadribna gitu lamun yansur jadi yansurna gitu nah, jadi lamun non lamun lamun tenjo nuna gitu ta nepi mudore teh kasupan nun nuna tenjo apa nun taukid apa nun jamaniswat ta lamun nun taukid berarti pi mudore kudu mabni patah lamun nun jamaniswat berarti tapi mudore jadi mabni sukun tapi mudore teh kaya rukna manputin tayo memusari punya contoh kaya rukna manputin dia contoh napan ya rukna gitu ya apa ya rukna asama tina roa ya ru'u gitu ayo wawan geserta ngeser roa teh ya ru'u patina roa ya ru'u hadirnya takut roa ya ru'u jadi pil bina ajwab roa ya ru'u kebayang jan nah tak kusah roa pan pi pi wadina roa pi mode ya ru'u eh wau nya ya ru'u nah ya ro wau ain ya ru'u tah kusabab kasupan nun taukid ieu nun taukidna nun taukid nun jaman niswat sedangkan di mana nun jaman niswat jadi mabni sukun tah si pimudore teh tah si ainna disukunkeun geus aing disukunkeun tah dapat sebab sukun dua wau jeung ain jadi dibuang si wau na mabni sukun da kusabab kasupan nun jaman niswat jadi patah buang sukun dua wau jeung ain dah jadi dibuang si eta si wau na asal saat sama sana ya ru'u gitu pantina piwane roa roa ya ru'u tak usah kasupan nun jaman niswat jadi mabni sukun pi modore jadi tunggulah nyata angin teh lampin tak disukunkan ngesukun tak nah. Patepung hap sukun dua nyata wau jeng angin tak dibuang si wau una gitu nah, jadi ya rukna gitu. Itu aja contoh meta ya rukna ya rukna tajab kaya rukna manputin asal apat ya rukna manputin ya rukna takut khawatir sieun gitu awe-awe gitu manputin ka jama anu terpesona nah putin teh terpesona terpana gitu bagus abang beulis bari dangdan meureun gitu si awe teh gitu jadi si eta jama geus terpana terpesona terpesona tergoda terpikat. Terbuai ya, terbuai. Terpesona. Terbuai, terbuai itu jadi macam dibui gitu, dibuai, dibui. Dibui nah bahasa gua dibuai gitu. Mangga supaya ieu channel terus eksis dina berbagi ilmu dalam kitab gundul supaya terus
mengupload video-video terbaru, mangga dibantu subscribe na sareng klik lonceng dan share. Hatur nuhun.